Heeh nya Bu Haji. Untung aya Bu Haji. Nya banget Bu Haji. Jeung tatangga mah kudu saring tulungan ya, Is. Lain kitu urang mah teu ngaluarkeun sapeser-peser acan pan. Alhamdulillah doakeun we Bu Haji sing gede terus rezekina, Is. Heeh, Ulah gede wae awakna. geus awakna mah geus gede. Nya hayang langsing atuh doakeun ka dituna. Lah pokona mah didoakeun Bu Haji. Bu Haji teh pang bager-bageurna di dieu mah. Mah bisa wae. Heeh, kurang kumaha coba Bu Haji mah pang bageurna di dieu mah. Ya alhamdulillah Is ari katarima mah. Katarima pisan Bu Haji. Eta kumaha sih geuning bisa katewak kitu si Ahmad? Ieu Is tadina mah si Iem teh nya carita ka Bu Haji teh. Pajar teh kieu cenah Bu Haji ari si Bella cenah melian wae nasi padang mani unggal poe. Panyaho si Bella mah meditnya jeung sorangan mah. Tah, ya aing teh jadi curiga boa-boa si Bella kitu nyumputkeun si Ahmad jeung teh darek nyumputkeun saha si atamba rek mere dahar saha salakina ge tara balikan. Aing teh kieu we jeung si Iem ah aing rek pura-pura bari nagihan jeung teh kitu nya arek ngamata-mata ka si Bella. Ari barang kitu teh kapikiran nya anggeus we ngatur strategi jeung pa polisi. Kan si Bella sok nyokot duit Bang keur ieu mah nya. Nah, aing teh pura-pura jeung polisi teh nawarkeun duit pinjaman Bang ka si Bella. Ai si Bella teh embung nginjem kan nya. Barang kitu teh kunaon torojol si Ahmad. Kan langsung gap ngeunaheun. Terus si Bella mah tega banget nya, batu maneangan we. Nya Is meureun da hade goreng ge da dulur meureun. Nya dulur ge kira-kira salah mah Bu Haji entong kitu kuduna. Eta teh mun dilaporkeun manehna ge kena pasal Is. Nya heuh melindungi kejahatan. Melindungi kejahatan. Keur ieu hayu we ngabelaan we dulurna meureun era nya. Nya era saeutik lobana ge pastina. Nya heueuh. Tapi lain kitu Bu Haji urang maneh teu ieu teu puas. Itu ningali si Ahmadna digandeng ku polisi urang mah hayang nempo. Sia mah ningali si Ahmadna ke teh sia mah digebugan si Ahmad. Ya moal atuh Heueuh Is alhamdulillah enak mah geus katewak ieu lah si Ahmad. Ya heueuh sih Bu Haji kitu nama urang moal gering nangtung deui meureun. Ya geus ulah mikiran we sagala hayang nempo si Ahmad. Heueuh Bu Haji. Bae lah. Ya ayeuna mah urang heueuh nya dipikir-pikir geus ngemplong ieu nama si Ahmad geus katewak urang hayang mangkat Bu Haji boga pikiran hayang liar gitu kos batu. Liar ka mana? Ya liar ka ditu ka luar negeri mah nya ka dukun. Nya sugan teh rek liar ka dukun. Rek naon kalau micenan duit eta mah. Aya tuh rek liar ka luar negeri mah Bu Haji nu ngasupkeun. Bu Haji urang hirup teh kos kieu wae geuningan nya. Ieu sugan ngarobah nasib ditu mah. Urang teu boga wae duit wae di lembur oge salaki tara bali. Ya nguruskeun kajen teuing dikaurangkeun ge Is. Aing baya baturna sare dahar. Percaya ka Bu Haji mah heuh emang arek nitipkeun ka Bu Haji sih. Lainna si Asep jauh wae. Balik ke komo barang gawe mah meni jarang banget. Kira-kira urang sukses moal nya Bu Haji. Ya pentingnya keinginan maneh nu buleud Is. Heueuh Bu Haji. Hayu ira si niatna rek mangkatna. Ya hayu ira-ira ge eta Bu Haji bisa ngasupkeun? Ayo ke poe Senen hareup urang ka PT bareng. Heueuh lah Bu Haji urang di lembur wae datang salaking ke nambahan deui anak nu aya. Ke nambah rasikoeun wae. Dengan ka luar negeri Is. Ya di luar negeri mah ke di ditu awak alus, bodas, langsing, loba duit Is. Sugan ari batur kos kitu ke urang kala balik teh kala biki cukeut ya aing ngaranna di luar negeri mah China alus beda jeung di urang. Bu Haji anu penting mah urang mah hayang loba duit lain hayang ngalus-ngalus awak lain. Henteu deuhan ke mun balik ti ditu geulis loba duit ka yang ganti salaki teu. Eta mah teu nyahong ke kumangke we dipikir-pikir deui ya Bu Haji teh Nya sugan ke balik ti ditu teh geus alus geus geulis loba duit salaki didepak dehan. Iya lain ngomong bohong nya. Urang daftarkeun hayu. Yeuh mendingan ka eta we
ka negara Timur Tengah. Ka mana we? Semacam Arab Abu Dhabi. Ka mana we urang mah nu Eta penting mah ulah halal semua makanan anu segala rupa. nu penting mah ulah ka Gunung Hejo nya. Ka Gunung Hejo mah syarak muja meureun. Keng dibadalkeun Bu Haji. Goblok nya entong atuh kayak karunya tetangga nu baru Ya Bu Haji mah kan gede tahekeun. Moal daekeun nu gede mah, capek meakeunana cenah dengan langsing. Bu Haji Ayo geus Heeh. nya pokona orang pangdaftarkeun nya. Ayo ke Senen nya. Bu Haji. Alhamdulillah boga pikiran hayang ka luar negeri. Karunya ningali si Is teh. Mama lain tega, Mat. Lain tega, mama karunya ka Amat teh. Mantak dikawinkeun oge karunya. Ayeuna Amat geus dipercaya ku emak. Kunaon Amat ngelakukeun nu salah. Pakai segala mulang maling. Cupat copet, nyulik budak. Tujuanna naon? Tujuanana? Hah? Jadi jelema mah anu bener, Amat. Anu bener. Ayeuna siang geus dipercaya ku emak. Ulah sampai ngecewakeun emak. Coba ayeuna geus kos kieu, sari kumaha? Hah? Ari kumaha? Rumah tangga henteu bener. Ayeuna dijeleuhan ku tatangga, keur diteangan ku polisi. Nyesel teu? Nya nyesal. Nya nyesal. Hirup mah kudu bener, Amad. Kudu bener. Ulah sok hayang wae dicarekan ku batur. Komode ku mitoha. Ngerakeun. Ngerakeun sia teh karunya kasih iam. Bogon teh sia kasih iam. Heueuh, Mak. Lamun teu bogon nah atuh ulah dikawin anak mak karunya. Sia karunya teh kasih iam. Hah? Karunya teh. Karunya teh. Heueuh, Mak. Ulah sok hayang dicarekan anu wae atuh. Hirup mah kudu bener. Rumah tangga teh lain ulin-ulinan. Lain ulin-ulinan. Lamun rumah tangga ngan duit kudu bener, kudu nu halal. Pagaweana naon we nu penting mah menghasilkan duit. Ulah carana kitu, malingnya salah. Coba marek nanya itu tujuanna naon? Nyulik si Napisa, hah? Tujuanna naon? Kepepet, Mak. Kapepet. Teu kitu carana. Emang ngarah naonna? Nyulik si Napisa teh ngarah naonna? Coba mananya. Hah? Ngarah duit. Hah? Ngarah ditebusan kitu ku bapana. Ieu dengekeun, bapana si Napisa teh balik-balik. Teu ngiriman-ngiriman. Kudu pintar, jadi tukang culik mah kudu pintar nu beunghar sakalian. Anu lega sawahna. Jauh gue dari diomong mah. Oh, ini nih udah kunaon sih? Mimpi gitu. Mak. Mak, kunaon? Kunaon sih, Mak? Iya, Kunaon sih? mangimpi. Mimpi naon? Mimpi buruk sekali. Tengah ereng-erengan tuh dah molor teh beurang. Nyari tuduh sia teh aing kurang molor. Kunaon sih me au. Bang ngimpi oge. Aing ngimpi ngomongan si Ahmad diem. Mama eta mah ka sem-sem meureun ah. Lain kasem-sem eta mah kos nu nyata. Sia diomongan ku emak teh ngajedog gue sia iem. Buat yang si Ahmad pangacian nangis kaburnya, Mak. Nyaho teh kasapun mah karunya da ka budak. Ya karunya emak tapi gitu oge kelakuanna bejat. Kelakuanna bejat banget. Kelakuanna bejat oge. Sugan ke mah tes di penjara mah barubah mate ah. Geus ulah iya deh ah. Ya we ngain geus poho, tadi oge geus bahagia ngejo naon teh ka manehna emang ngimpi tangari ereng-erengan. Marek Abu Haji lah ya. Naon sih amal liar wae ah. Lain liar Tangari wae. ereng-erengan liar. Ayang nyaho. Kanyo kelanjutan si Aman. Heeh. Angin lu atuh mah. Rek ngilu. Oh, hayang nyaho. Ayo. Pendekan pantona buru. Oh, kadang halam mah. Ayo. Ya, marek bade nanya. Nanya naon sih, Mak? Perasaan sia kumasih ya. Nya perasaan geus kesel ah, barodo teh ayeuna mah kitu polisi rek kumaha.
Mereka barat teh ka timur. Nah, gitu. Ieu ngaranna anak emak, kudu Oh, ikhlas. kamari ieu memang ceurik wae, inget Ya, wae en mah jor-jor teuing rek modar sugan. Tempok kagorengan si Ahmad nu ayeuna. Nyaho. Geus maling teh, geus nyulik teh. Nyaho geus Geus pamajikan ngabohongan. teh ya Nyaho. aya datang. Nyaho. Naman-naman teh jadi randa can 20 kali ieu. Ulah tuh 7 ieu. kali. Dengekeun ucapan eta teh adalah doa. Nah, doa sih doa da nyeri hate tuh udah oge kubanding nyeri hate-hate nah. Hai bro. Ayo. 1 jam saja ku berjumpa denganmu, 1 jam saja ku mengenal kamu, 1 jam saja. Aduh, pokoknya lagunya mana tahan. Selfie dulu. Ya Allah. Mak nyoba duit nama bahagia wae hatena atoh wae ya Allah iraha wing kos kitu mak. Ini rembel gitu. Meni rembel emak. Balik di luar nagari lah. Eta ti luar nagari harita teh ti Taiwan apa ti mana meureun. Aduh loba duitna ceria wae. Ma Oda, Mending teu boga kapusing hirup teh. alhamdulillah iya Ma Oda, disyukurin. Wis mana rek mangkat di mall sih ka luar negeri urang ayeuna kira-kira jadi randa ada. Oh, terus si Arek mantok gitu. Nya sugan emak sugan aya enjob. Mas tong mantok ke luar negeri urang neangan di lembur ge loba ieu pagawean mah. Iya, disyukurin iya. Kede hela. Yes. Kenapa? Di imah gedong lain. Heeh. Aya pagawean teh. Heeh. Ayo beberes. Beberes naon? Beberes titilep baju. Ngomong ah. Ih, Urang mah hayang ieu bagian masak. bagian masak. Iya. Tapi teu ngeunah masakanana. Urang punya ya. Atuh iya ai masakan tengeureun kumaha. Tapi euis paling seneng makan sayur asem. Oh saya asem. Oh nya eta mah ge bisa beuk. Mama tuh kolong naoge meni gede mah. Eta nasi kokorong anjing lah. Ai paknya bisa banget. Mama tuh mah ieu naoge aman. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Ya Allah. Mah duit lagi loba banget mah. Gaul kieu ya. Kali buat kaca panginjam heula. Aduh. Ya Allah. Neng teh geulis nya. Kunaon nyari rawai neng. Entah hayang boga salaki gitu. Antong waka mah. Oh tong waka. Orang Mah neangan. soran aja Iya. memang halus. Dia dengekeun heula iya. Harus mencari yang pas. Tuh, mah harus mencari jalan. Pas rumahnya, Terus pas mobilnya, Tuh. pas apartemennya, Pas lubangnya. pas pabriknya. Harus punya pabrik dulu. Oke. Heeh. Terus harus punya apa lagi? Iya, harus. Ya, pokoknya- Kendaraannya pas, rumahnya Si pas, Uis mah matre, baru mah apartemennya. Eta mah matre teh Matre, ngatuh teh. Ayo kendaya, matre ge. Mulai nu studio, matre mah. Teh jadi parawan kolong. Ya, pas urang mah nya di murah mare. Ya. 7 kali ge. Nya urang mah kebanding lah. Oh, jauh. Nyaho. Biarin Dari- diam. Ya dengekeun daripada jadi parawan kolot. Nyaho. Nih, dengerin ya. Daripada sekarang nikah, besok cerai. Daripada mana Parni parawan ini. Iem. Kelakuan tuh ya, kamu kawin cerai. Sekalian aja tuh. Udah kayak kambing aja kawin cerai. Aing mah kitu ge si Ama dulur aing senajan brengsek oge. Ya kumahanya Amad, mata kitu ge meureun geus nasib sia. Atuh kitu mah emangna ge Bu Haji. Bu Haji sok tahu. Main beja-bejakeun wae. Padahal mah cicing we, kos manehna mah enggeus cicing teu nyaho naon. Geus cicing cek aing mah kituna ge manehna mah penonton. Ieu. Tong sok ikut campur urusan aing. Aing mah kesel ku aing di denda oge da Bu Haji rasaan mah. Can aya bukti can aya naon ge. Can kuat bisi ke fitnah eta teh budak teh. Kitu-kitu ge sumutna lancang leutik-leutik ge. Teu narima aing mah dakeun we Bu Haji lamun aya pangabutuh ku aing. Geus moal didenge pisan aing mah geus moal datang ka imahna. Ngalaporkeun wae. Ojogkeun mah heueuh cek tatangga teh moal henteu sumut na ngabudah ngomongkeun aing. Bu Haji nu kitu mah cek aing mah Bu Haji. Eta aing mah geuleuh wae sapeupeting aing mah teu bisa hees. Geus ku aing mantak didoakeun Bu Haji. Moal kawin manehna mah moal aing nu daekeun. Moal anu daekeun kitu wae sih.
pusing aing ku si Ahmad sia kumaha onan bedi tu wae kieu biasana ku aing sia dibere daang diomelan. Ayeuna mah sepi mah eueuh maneh mah. Heeh baheula mah ku aing diomelan wae geus eueuh mah kieu nya. Heeh mantap kitu ge geus kuduna meureun mah nu penting mah sia di ditu sehat. Ulah jadi pikirnya kumaha eta mah fitnahan Bu Haji. Fitnahan Bu Haji. Keun we tempokeun aing mah. Pasti sungguh tengah cacang ayeuna ge maneh ngadagang-dagangkeun si Ahmad. Tempokeun we. Kagak aya babalesna. Babalesna tempokeun moal lila ieu 2 minggu ge. Hai, Teh Bella. Aduh, cantik banget sih. Aya naon euis? Ih, Eis mah cuman mau tanya, itu emang bener si Om Ahmad itu saudaranya Teh Bella? Emang kunaon kitu maneh nanya-nanya ka dinya? Maneh kan lain orang dia ulah so tahu. Kan cuma nanya doang. Nanya tapi judes. Kan nanya aja, kenapa sih? Kok Teh Bella kayak berprasangka gimana gitu sama Terus Eis? naon nanyakeun si Ahmad bogo ka si Ahmad. Ih, mana aya? Iya, si Ahmad ge geus kawin moal daekeun. Mana aya Eis bogo ka si Ahmad? Ih. Oh no. Wow. Ya dengekeun nya eusnya si Ahmad mah geus bogoheun banget ka si Iem. Jadi manehna mah moal narima cinta nu sejen. Ih, moal mungkin Eis ge bogo ka si Ahmad modelan si Ahmad tingali jiga hilit koromon. Entong kitu oge dulu urang tong ngahina. Ih, lain ngahinakeun nya emang kenyataan. Udah mana ka ditu ah. Kan orang dia oge. Ka ditu. Lemah ge sugan nya. Aya we aing keur pusing teh jelema nu ka kitu. Alhamdulillah ya Allah ayeuna mah peren di lembur teh sugan moal panas wae. Berjuang ti nol, neangan bukti, neangan saksi, neangan video. Alhamdulillah sampai katangkepna. Ahmad geus katangkep ieu mah sing eta atuh sing insaf. Ahmad karunya ka kolot maneh, ka bibi maneh, ka alo maneh. Bu Haji. Naon mada? Kumaha eta si Ahmad kumaha? Alhamdulillah mah peren geus katangkep. Alhamdulillah. Udah bahagia tuh si Teh Hidang. Oh, bahagia. Ya heueuh. Ya iya bogoh kene nya. Bogo kene sajero-jerona sumur India ge da masih kene sayang. Ulah kitu aya mah geus urang neangan dewe nu lain Soalnya ya. mah sayang saya biasanya anggar we bogo. Jadi kan ayeuna mah urang neangan ustad we sugan ya. Arek naon? Ya sugan bener jeung ustad mah. Nya mending anu bener ari nu bener ujung deui coba mun ustad teh sok palaur. Palaur kunaon? Palaur naon sih? Sarung. Sarung naon ya? Entar mah sorong sok gede teh. Sugan teh ge sarung eta teh gajah duduk teh. Kita Bu Haji bener. Nyaho jeung jikir mana teh sok sembarangan. Alhamdulillah tuh nya Bu Haji enak mah geus tenang. Oh mah ya Allah bahagia banget. Anak teh sih omongan ulah dicaram we kitu anak narek ulin oge enak mah geus bebas kitu si Ahmad ge geus penjara. Bu Haji. Ya mudah-mudahan si Ahmad mah balik ti sel teh sing Ya, insaf. di pintu hati orang ge geus terbuka ayeuna mah urang moal sedih we geus ikhlas Oh, nyaho. lillahi taala. Ya Nyaho. ya bisa neangan denu lain ya Bu Haji. Wing disebut ku tatangga randa 7 kali oge can 20 kali ieu kitu na ge. Amit-amit Amit-amit, omong-omongan teh ku ya. situ eta teh jadi doa ya. Ya mentakan ge ulah kitu wae ngomong teh ulah sembarangan nya mah. Kira-kira bara tahunnya Bu Haji di penjara. Moal lila ieu ya. Lamun balikan deui kumaha? Ya ulah aing teh setuju ah. Ya soalnya kan orang can diceraikan ka Amil. Ari kamari sih. Kamari geus tanda tangan. Tanda Tanda tangan. tangan ge ku awena ada ku Amil mah encan can dijampean. Ya iya geus tanda tangan kitu mangke kari nungguan surat di pengadilan. Nyaho si Bu Haji. Heeh nya geus kumaha pohokeunna ya. Ayeuna mah wing rek geus ikhlas, rek ikhlas ya Bu Haji. Sebenarnya mah hati teh masih bogoh sih Bu Haji. Si mah kitu maru. Mending geus bodo teuing. Ya heueuh geus ayeuna mah dangdan deui ya geulis deui. Kamari mah meneh hoream dangdan. Nya heueuh. Ngidar unggal lembur ya kege meunang ya. Gembul dahar. Ayeuna mah urang meuli dengan keju hayu nya. Heeh. Geus urang muli dengan kamu. Haji. Nya Mah cuma nanyakeun eta doang. Ayo Bu Haji. Alhamdulillah ia udah terbebas. Mudah-mudahan kaharepna menang nu bageur ya.
Sok sebel aing ada jelema wau henteu jeung aing si Ois tah so tau banget jelema teh. Mit amit teh kos Bu Haji pipiluan wae urusan aing. Sebel dah aing mah da pipiluan wae. Tur aing kesel teh. Mak eta. Oh iya tah. Iya anu sok tukang nyumput-nyumputkan dulur jahat. Guru DPO disumput-sumput ulah sok itu bela sapira. Ya, saya ulah sok micen. Saya ulah sok micen gitu-gitu ge salaki sia. Eta mah dulu, sekarang mana? Ya, pepegadan teh kudu aya amil. Kudu aya amil. Sabar gelis, sing sabar. Aya amil sih aya amil. Saruanya kelakuan kos bibina. Ternyata buah burak teh jauh jeung tangkal. Sarua kos sia mah odah sia duaan. Nyai mendingan Mama nya cincin palsu TikTok geus dipiceunan. Nya geus dijual ku sia aing ge nyawa pake modal kawin teu kabayaran. Kawin yang mewah. Jeung ge ayeuna mah maneh lindur urang deui nya. Da urang geusan jeung dulur maneh. Sia mah pansos di lembur ieu mah hayang katempo si ieu laku banget kawin 7 kali. Batur mah eueuh nu kawin kos aing 7 kali. Eta mah papatah lindung sia. Aing ge nyaho sia teh hayang hartana si Amad das lawat. Boga naon si amat tibang boga sapi peot. Sawana lega kitu-kitu ge. Salah lagi mau bisa dijual. Tempo sia karangna lega. Sia ulu we ditiung sungut sia lemes. Ya dengnya kan jadi jelema mah kudu bager. Insya Allah dikelilingi sama orang-orang bager. Dikelilingi bilatu. Kudu saleh, kudu saleh. Ulah ngomporan wae jelema. Dong lain hayu asupkeun ka penjara eta si Amad teh. Malah di kokowo. nya heueuh. Nya kitu-kitu ge dulur aing. Sia nu kitu mah takunana yang kawin aing jeung dulur aing. Emang teh nyaho dulurna DPO. DPO naon DPO aing teu nyaho. Unting tarap laju barita. Nya itu boga TV. Sia geus kitu we miceun ka dulur aing. Ya dibicen lah. Nah, sakurna diarah-arah Dia balikan. Ya. Padog-padog ge sia geus ditumpahkeun aing. Bisa sia teh mending. Ulah sakitu sia. Ku aing didoakeun sia siga keuneuh lah. Oh bapaan. Amin. Oh bapaan. Aing mah encan. Ya. Karak tilu Ya dengek. Nengekeun. Doa orang terjolimi itu pasti terkabul. Ieu sia moal teu lagi ngandeg beuteung sia. Amit. Amit. Jadi aja mah kos kitu nya dulurna jahat dipiara wae. Amit. Dipermenangkeun wae. Dasar. Ayeuna mah lega jongjong. Jor-jor teh amal mikiran lalaki bandit. Nya heueuh geus ayeuna mah neangan deui ieu mah. Nya ade maaf. Nya heueuh kade. Laku deui. Kadewe neangan nya anu bener. Untung ya mah hajat kamari cuman hajat bobodohan kos kitu ge. Oh mene beak gede nya mene beak 30 Nya jutaan. aja kikituan doang ieu modal teh hidang. Oh, untung henteu make nu mahal kitu paribasana. Nya heueuh. Si Bella mah tiba heula mang menangkeun dulurna. Jelema jahat. Heeh, padahal mah kumaha diampihan. Sigana mah sakeluarga jahat kabeh. Da emang seturunan mah Amit. Heeh. Ih, Ping mah hanjakal da kawin si Amad teh. Heeh. Ya, Ya gitu geus mah ayeuna mah geus maneh istirahat heula. Ulah waka bobogor, ulah waka meunangkeun deui salakinya. Moal mah Heeh, ayeuna mah uruskeun emah ieu. udah ayeuna mah ngurus awak rek ngageugelis awak. Heeh. Sugana ke menangkeun embos. Ya heeh. Heeh, iya Oh, mah. tapi paur katipu deui. Ulah waka. Cicing heula we ayeuna mah nya. Heeh mah. Heeh. Ya, mah yang ini mah Ayo mah aya cai gentong. Nya ulah cai gentong atuh ieu. Cai seeng aya tah. Nya ulah cai seeng atuh ieu. Mah hayang ieu teh ieu anu warnaan teh nu Oh, warna. hayang arek. Nya ulah arek atuh Naon hidung sih? sama. Itu teh anu aya hejo-hejo nu rasa Nu aya strawberry, anu rasa jeruk Eta artinya oh mama sok hayang minum cai amil. Emang nu gering atuh hidung ah. Ayeuna mah kita rayakan pesta Kita rayakan, kita nyobek terong mah. Cikuran ngeunah mah. Itu urang nyobek we juga nya. Carita wae kitu teh aing curiga boa-boa gitu si astagfirullahalazim Ucinya. si Bella rek aing nyebesin cen. Teuing Cepat copet, terus enggeus nyulik budak. Ayeuna ngabohong kasia, majar teh geus boga salaki deui. buka pamajikan deui geus alus eta. Hai, Teh Bella. Ih, cantik banget sih. Aya naon bubu? Wih, Anjing. Aing gak kasarapan Bu Haji.